Dileret teh kurang tetela geninganan si Udin nuker cerik lolong seran gigireun panggung maitinya perkeun pok cumarita. Nen, kunaon eta si Sudin teh kasurupan jurig atah kitu. Tinggal besekan aing teh Udin sate kunaon atuh. Bari dugu batai itu di batai gua balik dak batai batai. Kaneng apa ada teka sih. Aing Kunaon Udin? goblok sia. Aduh, aing goblok alah. Aduh. Kabeh nayaga kuda rengong turetan nayaga pencaksilat ke mulungka si Udin turetan si Udin kakalolong seran gigireun panggung ngadago-dagorkeun sirahna kana tihang panggung. Udin teu meunang kitu Udin disampeurkeun ku urang kadinya di deukeutan. Sia sombong goblok aing goblok. Goblok. Kunaon Udin goblok? Goblok-goblokan. Udin kalebatan juri goblok Udin teh. Kadang saya sombong aing Teu apa naon masalahna eta si Udin aluk-alukan cerik. Lila nakar eta si Udin cerik beujeung lolong serang kadagor-dagorkeun sirah kana tihang panggung. Tukung sila Pak Haji Hamid geus rengsena tepan tur tanyapeurkeun ka dieu jeung loba masyarakat oke nu ngariung di tempat tempatan. Kunaon jang Udin? Yeuh, kunaon? Bapak Haji. Aduh, Haji. Kunaon Udin? Keur kitu jadi bapak oge nanya tuh ka si Udin. Udin, kunaon Udin? Kalakat cerik gigireun panggung, hayu ka imah atuh gradahar heula Udin, bisi salatri. Lain Mang Ahmad, lain aing mah lain salatri, aduh goblok. Kunaon Udin aya maneh goblok-goblogan wae. Sama tajauh sia. Motor aing leungit sia aduh. Motor leungit sia goblok. Motor leungit. Ke. Si Udin begitu tarik cerik nate ngahiung manehanana turtang reg-reg jelema oge naringali turta bari seuri ningali si Udin keur cerik aluk-alukan. Cicing heula tong cerik heula atuh sakedeung. Leungit di mana eta motor teh? Aduh Bapak Haji, ini ada udah saya dibawa ke dia. Habis sibuk bawa cai itu iya konsumsi tadi. Ayo motor tuh kapal ini, aduh kagus suara. Waduh hiji nanti motor teh. Urang gogodeg nempo si Udin. Tetela gening watir pisan motor si Udin teh leungit mun aya nu maok sabab kulobana jelema anu alet-aletan tur tanu ngaleuya di eta patempatan. Astagfirullahaladzim ngecekat lain leungit meureunnan aya nu ngariksakeun aya nu mangneunkeun. Beraku goblok. Udin, Pak Haji teh Madin lain ka Pak Haji ka maneh aing bukan goblok teh sia goblok. Si Udin dari terjika dendam ka urang teh. Keur kitu teu disangka teu dijana Mang Ahmad ngurunyung ngadot-dot moal motor GL. Jangan amat. Pak Haji. Hapunten Pak Haji nama sumping abdi teh nama kengeng. Kadia menang. Barangna menang. Samun Pak Haji ieu nu kengeng teh motor alhamdulillah sae ieu. Aduh ieu mah sae pisan abdi di kota ka dieu teu lami orang mangprung pisan. Cek Mang Ahmad bejeng turun tina motor. Geus kitu mah atuh kuncina dicokot ku Pak Haji Hamid. Hareupeun si Udin pisan song atuh kunci motor teh dibikeun ka urang. Naon wae teh? Ya, uwa teh ngabogaan ka Nyaah ka Deni. Deni panti heulang ngojek dipikeun ka digadekeun ka si Abang. Dipikeun ka motorna rusak. Nah, ieu mah digantiane ku uwa.
ku motor tay motorna. Alhamdulillahirabbil alamin. Goblok. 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 Si Udin jeleng atuh ka panggung ngamuk mainan di panggung bojeng bebuligiran. Din, ulah gitu Din, era Din, turun Din. Ayo goblok aing mah. Goblok. Puntang banting segala dibanting-banting ku si Udin. Jung jeleng atuh kabeh para nayaga kagak jeleng ka panggung. Tur tajawara silat oke kada deketan ka si Udin. Si Udin bisa dijegelan ku sababaraha jelema. Ngamuk poe adug-adugan di panggung. Goblok. Aduh goblok. Aduh goblok. Perang atuh nu lalajo teh kaharep kabehanana ningali pamikiran nu lalajo mah si Udin teh kasurupanna poe eta. Jang. Cenah kalebat teh ka dihayu. Baru bawa ka jero we, bawa ka jero. Cepah Haji Hamid harita bejeung ditah mawa si Udin ka jero imah. Tur tah si Udin dipayang ku salarea, leungeunna ditalian ku kaos pahena keneh sorangan. Tukung sila geus kitu mah atuh para nayaga kuda rengong dek kalaksanakeun atraksi. Sapulatina jeung panyekel para nayaga geus gupgap deui di negara padana masing-masing. Urang mah buru-buru asup ka jero imah ngagolerkeun si Udin di tengah imah. Tur tah si Udin aduk songkol jiga nu kasulupannya andeuna waktu eta. Keur kitu Pak Haji Hamid pok cumarita ka si Udin. Din, naku naon ieu teh ngamuk Udin. Bapak Haji. Aduh, abdi teh kumaha atuh. Abdi teh hiji-hijina, abdi teh boga motor teh kaleungit. Aduh. Keur kitu jadi bapak gepok atuh cumarita. Din, namang kejadi jeung cerikan teu naon atuh. Ai eta budak manggal ka bukan di motor anu mere, mobil anu mere. Ayo urang kalak-kaleungit. Cek si Udin anger we aluk-alukan. Pok atuh urang ke cumarita ka si Udin. Din, urang teh sobat manehnya Din. Di lemur teh ngan dua-duana ojek teh urang jeung maneh Din. Atuh sagoblok mah panas ya mah kaing apa lain mah goblok. Dengekeun heula Udin. Kana mah kieu we. Kan urang boga motor ieu nu ti heula. Dibere ku urang duitna keur ngomean maneh Din. Sok we motor urang we keur maneh.